رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد فلقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي وصاه بالفضيلة. صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي وارض عن الصحابة، يا ربي وارض عن السلالة، يا ربي صل على محمد، يا ربي عليه وسلم، يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Sadayana ya Allah abdi sihan supados abdi istiqamah, ya Allah sihan supados maut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Semua barang la ilaha Muhammadur Rasul. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana wa ballighna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan, amin, wa takhshuruna biha min ibadika as-salihin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Li khamsatun watfi biha harral waba والحاتمة
المصطفى والمرتضى وابنهما وفاطمة barangli khamsatun udfi biha harral waba wal hatima al-mustafa wal murtada wabnahuma wa Fatima. Al-Fatihah. Al-Mukarram, keluarga besar Syaihi wa Syaihuna Ma'had Miftahul Ulum mata Allah fituli hayati amin. Al-Mukarram Syaihi wa Syaihuna, keluarga besar Ma'had Al-Idhar mata Allah fituli hayati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi Ibrahim melakukan perjalanan panjang sampai beliau menitipkan Hajar dengan Ismail di Hijaz, di tempat yang tidak tumbuh pohon-pohonan. Betul? Nabi Ibrahim perjalanan panjang menuju Hijaz, putra yang masih kecil Ismail beserta istrinya bernama Hajar disimpan di Hijaz, di bukit yang tidak ada pohon-pohonan, yang cukup gersang luar biasa. Laras? Tapi apa faidahnya, apa hikmahnya, apa nuktahnya? Kita bisa menyaksikan sampai hari ini Mekah yang mukhtaram li dzatihi, tidak henti-henti orang berduyun-duyun berjuta-juta pada musim haji dan di luar haji. Alhamdulillah, semua jenis buah-buahan makanan masuk ke kota Mekah. Semua berkat perjalanan Nabi Ibrahim alaihi. Nabi kajalma nuka haji disebut keng panggilan Nabi Ibrahim. Satu, Nabi Ibrahim. Perjalanan Nabi Musa alaihi. Kamana? Kamana Nabi Musa? Kapilis di mana? Di Mesir kan, di Mekah. Perjalanan panjang membebaskan penjajahan perbudakan terhadap kaum Bani Israel. Aulad Yakub dibebaskan dari kekejaman tiran Fir'aun. Perjalanan Nabi Musa hingga kemudian beliau diperintah berjalan menuju Bukit Turisin memperoleh perintah Taurat dari Allah. Besar hikmahnya. Betul? Betul. Ibnu Batutah. Sahajina? Ibnu Batutah. Asa hayang dihadap lagi itu di dia. Asa jadi Raja Namrud. Beliau sekarang sambil selawatan. Sidanan Nabi, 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 sidimu Amin Qutbi Habibin Nabi, sidanan Nabi. Yang kencang Nabi, sidanan Nabi. Ayo yang kencang lagi. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidimu Amin Qutbi Habibin Nabi.
siapa yang bohong, siapa yang bohong pada Tuhannya. Siapa yang bohong, siapa yang bohong pada Tuhannya, tentulah akan bohong pada rakyatnya. Tentulah akan bohong pada rakyatnya. Silakan yang kencang. Ayo sing barungah, sing barungah. Insya Allah Habib Hanif nanti datang ke tempat ini di waktu lain. Sidanan Nabi, lu kencang. Sidanan Sidi Muhammad bin Qutbi Habibin Nabi, Presiden Jokowi, Presiden Jokowi loba bohong. Presiden Jokowi, Presiden Jokowi loba bohong. Akhirnya rakyat katalang, sara katalang. Sidanan ayo yang kencang. Sidanan Sidi Muhammad. Juga nu kurang nyatu. Saya ingin ingatkan bahwa nanti Habib Hanif pasti datang. Saya kenal beliau pernah 2 hari 2 malam keliling Jampang, Surade, Segarantan, jalan yang jelek, kampung yang jauh. Beliau tetap berkomitmen. Hari ini beliau tidak bisa datang karena memang diperintah oleh Imam Besar Habib Muhammad Rizik bin Syihab. Saya yakin maulid paling telat beliau nanti akan memberikan waktu untuk khusus Miftahul Ulum. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Insya Allah. Nanti kalau ketemu di Tangerang, besok malam minggu saya menjadi mubalik tunggal di acara Abu Yauci di hadapan 500.000 jemaah. Habib Hanif katanya mau datang. Insya Allah nanti saya omongin ke beliau. Insya Allah. Ibnu Battuta berjalan keliling dari satu benua ke benua lain. Beliau bukan hanya sebagai seorang alim, bukan hanya sebagai ulama dalam ilmu syariah, juga ahli pemetaan sejarah dan geografi. Kan diurang teu dipake geografina prowalan, teraskeun deui. Perjalanan orang-orang soleh, perjalanan orang-orang yang berjenis seperti itu, perjalanan para nabi, perjalanan para rasul, perjalanan para solihin, perjalanan para sahabat, tabi'in, itu tidak ada perjalanan yang sia-sia. Semua adalah untuk li'ilati kalimatillah la ilaha illallah. Perjalanan para ulama mah kadieuna warasatul anbiya eueuh nu sia pasti dina jalan Gusti Allah. Awas, wihan deui. Ieu heula sia teh. Ai sugana wah jelema di luhur. I love you full insyaallah. Kurang keras kan? Gitu. Perjalanan seorang hamba itu berangkatnya dari tempat terhormat menuju finishnya di tempat yang lebih terhormat. Awas. Bareng ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon pasnya dikecilin pasnya. Perjalanan hamba Allah. Biasana. Moal aya nu sia-sia. Berangkat tina tempat terhormat.
kaayaan terhormat finisna dina tempat nu terhormat bahkan leuwih terhormat nu paedahna ngabadega ka Allah taat bakti ka Allah eta perjalanan nu disebut hambana Allah. Eta perjalanan disebut hambana Allah. Awas sebabna perjalanan naon cenah perjalanan ini sungguh sangat menyedihkan. Urang saradih da lain tina perkara muhtarom. Coba lihat perjalanan Rasul. Bagaimana Rasul diakui, ditakbir dengan lafaz bi'abdihi. Waktu yang dipergunakan oleh Rasul pun sebagaimana kehendak iradah Allah, sampai-sampai si mausul dengan silahnya disebutkan oleh Allah di dalam ayat ini, sehingga kemudian timbul al-mausulu ma'a sillatihi bi quwwatil mustaq. Bayangkan itu. Ibu di surah Al-Isra, surah naon cenah? Nyaritakeun abdu jeung asra jeung abdu penting nama dina ieu teh. Barang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya lebih cecep. Memeh mukaan. Ayat Isra. Subhanalladzi asra. Dugi karengse. Tingali heula. Tungtungna. Surat An-Nahl. Tentang kasobaran. Jeung utamana sobar. Eta munasabah ayatna meme subhanallah di awsala An-Nahl tungtung. Tuh. Ke urang hubungkeun saalit, urang hubungkeun saa. Masya Allah ibu. Disebutkan ku Allah ngangge lapatna awalna isi masdar tanzih lapatna. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Pelan nanti kadinya. Da eungap aingna. Maklum ruruntuk kori panggilannya. Ruruntuk kok. Loba teh ngadahar berkat jadi eungap. Mantap lamun tabligh akbar dibubarkeun may hanti koro aing. Tingali ibu tingali lapatna. Subhanalladzi asra. Barang asra adalah perjalanan di waktu wengi. Itu tingali. Make ditambihan kulapad lailan. Nakiroh faidah litaklil. Lailan peuting. Asro peuting. Perjalanan nu digunakeun ku Kangjeng Nabi. Nu diberangkatkeun ku Allah. Adalah wengi. Lain beurang. Sabab waktu peuting adalah perjalanan rohani. Lamun jelema kurang hudang peuting biasana deket kana kebluk jeung sangsara. Hiji awas. Yalah. Hikmah nu diangge dina waktu wengi. Benten sareng siang. Siang mah paragi gerak jasmani milarian kabutuhan sareng jasmania. Eta mah paragi waktu beurang. Beres kitu. Wa ja'alna nahara ma'asha. Wa ja'alna al-laila libasa. Beurang mah paragi gerak ikhtiar kasab urusan urang mah penting dipake molor paling hudang oke kerki. Urang mah nya. Urang mah wengi waktu nu diangge. Awas wengi waktu nu diangge. Terus Allah nakbir kulafat bi abdihi.
Kenapa tidak menggunakan bi rasulihi? Kenapa tidak menyebut nama beliau langsung, tapi bi abdihi? Laras. Sekarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmahna. Hikmah. Lapad bi abdihi. Lapad bi abdihi. Lapad abdun. Lapad abdun. Dilebetan. Dilebetan. Kube takdiah. Kube takdiah. Ieu nuduhkeun. Ieu nuduhkeun. Yen. Yen. Rasul. Rasul. Lain sebagai subjek. Lain sebagai subjek. Lain makna fa'il. Lain makna fa'il. Tapi Tapi sebagai maf'ul. sebagai maf'ul. Nudi berjalankeun. Nudi berjalan. Dua. Dua. Hikmahna. Hikmah. Leres-leres. Kulapad bi abdihi. Ruh jeung jasadna. Nu diisrokeun. Nu dimi'rajkeun. Tilu. Gelar abdu adalah melekat pada diri Nabi sebagai hamba Allah anu teras-teras taat ke Allah. Katiluna gelar pangluhurna ti Gusti Allah adalah Abdullah, lain presiden. Lain presiden. Sanajan presiden Sanajan terjadi Abdullah mah jadi Abdullah. eta teh hina Hina. hina Hina. hina Hina. wah kehulo si eta mah hayang tarik wae dhuwur mah nya sok kabun meneh gagah ngajelang ka handap wanita bi abdi tinggali perhatoskeun teras kadituna dina majrur bidayah jeung majrur nihaya lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haula sarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Perjalanan hamba Allah mah Perjalanan Allah. sakumaha Kangjeng Nabi setarna berangkatna minal masjidil harami baik haram sebagai tanah suaka nu kapir temenan abus nu aya masjid penghulana dibangun yakni Ka'bah Baitullah eta haram dimuliakeun ku Gusti Allah mulyana teh kudatna nyalira lain kudu meh sejena sakumaha dawuh Allah lalladzi bibakkata mubarakan minal masjidil haram baik masjid secara khusus tempat ibadah ke Allah maupun secara umum tempat yang dimuliakan ilal masjidil aqsa pinisna asra pinisna isra di masjid deui wae lain di pasar lain di MK lain di KPU Iya. tapi di masjid deui wae masjid deui wae engke tenang bab eta mah tenang iya engke pandeuri ameh ibu-ibu aya bawakeun bali nya ameh aya bercandakeun insya Allah tos ieu teh teu bosan ka abdi teh dume aing kasepnya lain tak kabur dah cocok eta mah pinafsil amrina ge pilwake ge da ganteng atuh sok harteu dibanding protokol mah Parah. tos Bu eta nabi sebagai hamba Allah diberangkatkeun teh starna ti masjid pinisna di yakni masjid bareng walaupun Aqsa padilahna adalah 100 kali
salat di urang sakali di Aqsa padilah mah ageung keneh di haram Mekah margi Mekah mah muhtaromna lidatihi ari Aqsa mah muhtaromna teh limujawaratil muhtarom mantak disipatan kumausul jeung silahna alladzi barokna haulahu sekitar Aqsa Baitul Muqaddas Baitul Maqdis Al-Quds Al-Qudus. Nama dari suujmah menang dibaca dua, bisa didomah gendala, bisa disukunkeun Al-Quds atau Al-Qudus. Tuh. Didinya tempat para nabi dilahirkan, seueur nabi rasul nu dikurebkeun dilahirkeun di kota Palestina sekitar Aqsa, sekitar Aqsa. Anu sakedeung deui engke dipake markas Imam Mahdi jeung Nabi Isa keur maehan dajal. Sakedeung deui. Insya Allah. Ngan sakedeungna ulah diukur ku 24 jam kumaha kersana Allah. Ngan Allah tara bohong. Engke ge gareja arancur. Tempat-tempat sesat-sesat kage tutup sorangan. Engke ge alele. Engke ge nu ngahina agama mah kabeh ge ngoron. Dan nyerah tekuk lutut ka umat Islam. Atuh pamitah mun kitu mah ulah waka jihad urang teh ulah amar ma'ruf nahi munkar. Engke we ngadaguan Imam Mahdi cicil lain kitu mafhumna goblok situ. Alladzi barokna. Oke. Kunaon atuh pangna faedahna Rasul di Isra Mi'rajkeun ti masjid ka masjid. Leres kitu. Sing horeng barang sing horeng sabada nabi kenging ujian berat amul huzni dina usia 50 hiji tahun langkung 8 bulan langkung 13 dinten 27 Rajab mantena dihibur ku Allah diberi kesenangan diberi sekaligus tugas dina acara nu diacarakeun ku Allah yakni wangkit Isra Mi'raj. Awas ieu teh nabi dihibur ku Gusti matak saur Allah tingali linuriyahu minatina. Bu, lamun orang piknik ke tempat anu raos betah nenjona betah kana mana? Kamu bari boga duitnya, kamu di lembur arungsingnya, di imah arungsing dulu orang piknik sabeunahnya. Bari eta teh can buku aya paedahan heuh. Leres kitu leres. Apalagi Nabi ketika sudah meninggal Sayyidatina Khadijah, sudah meninggal Abu Talib, dihantam kiri kanan, dihadang kiri kanan, dakwah di Taif dikejar mau dibunuh, berbagai cara diguna sikat, badai dirogahala, badai dibinasa. Allah Maha tahu kejadian ini, Allah tahu penderitaan Rasul, maka di Isra Mi'raj linuriyahu min saur saja Masari adalah min isim di mana batu karana bade ditinggalikeun kana sapalina tanda-tanda keagungan Gusti da keagungan Allah mah moal beak kunaon atuh Allah teh make muadong nafsah teu min ayati tapi min ayatina nu ditinggalikeun kana ayat Allah sebagian tanda-tanda keagungan dina Isra teh lain nabi unggul Buraq Jibril rasul-rasul di langit nu dipendakan ngan eueun nu tembus ka Sidratil Muntaha da Jibril ge wungkul di luar kubah Sidratul Muntaha. Awas barang Bu bismillahirrahmanirrahim. Oke Kangjeng Nabi ningali Jibril alaihi salam dina bentuk aslina adalah 2 kali. Pertama nuju sumping di Gua Hira
nampi wahyu pertama. 2 wangkit digigireun Sidratul Muntaha. Wangkit Nabi kalebat Sidratul Muntaha. Jibril mah kalebat ka Sidratul Muntaha. 2 kali tadi tinggalikeun bentuk asli Jibril. Walaqad ra'ahu nazlatan ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. Dua kali ibu Nabi ditinggalikeun kena tanda-tanda keagungan, sebagian tanda-tanda keagungan Gusti. Pantes ke tungtung ayat sareng innahu huwas. Make ayat 2-nya parabot kosornanya ayat ta'rifut torofain sareng ayat itnya nu bidomiri pasilnya. Oh nyo saur Santi Alidahar ieu saur Santi Alidahar bareng innahu sing yakin atuh sing tarik sing yakin atuh Siap. saestuna Gusti Allah wungkul Gusti Allah eta asamiu anu maha ngaruhu maha ngupi wal basir sareng anu maha ningali uninga ningali kana penderitaan Nabi uninga ningali kajalma-jalma nu iman kana peristiwa Isra Mi'raj jeung kanu teu iman tuh barang oke ulah ka ngomong nagara heula tenang virus kolorna ke pandemi. Bismillahirrahmanirrahim. Peristiwa Isra adalah mujma' alaih disepakati kusadaya ulama mangka lamun aya jelema horkul ijma ngaruak ngacak-ngacak karena ijma ulama haramun pagawean kitu teh hukumna haram wa inkaruhu ari ingkarna karena perkara ijma eta kubur awas kunaon cenah kubur. Banyak orang sudah tidak percaya terhadap apa yang disampaikan Allah dan Rasulnya. Akhirat dianggap dongeng, barjah dianggap dongeng, mizan dianggap dongeng, sirat dianggap dongeng, neraka dianggap main-main, surga dianggap main-main, azab kubur dianggap main-main. Mereka sudah beranggapan begitu, padahal persoalan sudah dari ijma. Teu asa-asa pikeun jalma nu kieu kop. Naon cenah? Awas. Walaupun jelema teu percaya kena Isra kubur, tapi teu percanten kena Mi'raj nama pase, tapi pase ke dosa gede dikerebekeun 5000 tahun di neraka. Sebagian ulama berpendapat itu. Kartos urang mah yakin iman kena peristiwa Isra. Yakin? Nu ditinggalikeun ku Allah kakang jeung Nabi tina sapalih tanda-tanda keagungan. Nabi ditinggalikeun aya jelema keur ngojai ngap-ngapan dina sagara getih-getih nanah, keur ngap-ngapan dina lautan eta getih jeung nanah, kalebak kana jero eta getih nanah, pucung huluna kaledog deui ku batu benang tina neraka hancur, ngalebak deui hudang deui. Nabi bertanya kepada Jibril, what's happened Jibril? Yes. Nyalamun Inggris bahasanya. Apa yang terjadi dengan mereka Jibril? Jibril menjawab, Muhammad itu adalah umatmu, golongan dari umatmu yang mereka tukang usaha, tukang ngadahar, tukang mulungan, jadi pagawe tina usaha Bang Emo Bang Renten. Hati-hati.
Jadi kenapa bangsa kita semakin hari semakin terpuruk? Kalau kata Pak Jokowi dulu 3 tahun lalu ekonomi kita nanti akan naik. SMK wae mobilna eueuh nepi ka ayeuna jok. Betul? Bu, kunaon ekonomi kita mungkin merosot, urang mah kabeh ti luhur nepi ka handap ke sistem ribawi. Ke sistem naon? Presiden nyalon menang ladang nganjuk ngahutangkeun janji ka para konglomerat. Jadi naik presiden ge ladang boga hut. Sarua jeung wakil lagi aya nu ngamodalan. Sanajan teu kudu dibayar ku duit tapi kudu dibayar ku paroyek eta ge hut. Menteri-menteri anggota DPR jadi jelema di DPR eta ge ladang hutangan. Sabab SK-na begitu dilantik dianjukeun ka bank menang sekian ratus juta sekian mil. Jadi DPR-na tukang nganjuk ka bank pajabatna tukang nganjuk. Guru-guru pegawai negeri rek departemen agama rek pegawai biasa eta SK digadekeun jadi tiluhur nepi ka handap urang mah tukang rakyatna ge milungan. Indonesia diurus diatur dieusian ku borimin tukang ngarara. Uyuhan teu bangkrut uyuhan. Sok kabeh tukang nganjuk balik kena renten nganjukna pakai bunga kabeh. Leres gitu leres. Itulah Indo. Maka beruntunglah orang yang tidak menghutang ke bank. Amin. Tuh cina abi mah ajengan ngahutang ka bank mangan ka papada dulur cina sepunjuk. Asal ulah make bunga teu sawios. Ngan ulah bari ngahina Allah ari nganjuk duit teh ulah sok bari ngahina Allah. Tuh barang bismillahirrahmanirrahim. Segatna. Lapadna. Nganjuk duit. Ieu pibasaeunana. Pak Haji Mang Ece Manawa Manawi aya rizki ti Allah. Abdi bade nyelang heula artos. Nambut heula artos 1 juta. Engke dina waktosna tos aya rizkina diuwihkeun sareng mun aya rizkina abdi nadar bade sedekah masihan hadiah kasalira gede leutikna teu ditangtukeun kuduna kitu lamun rek nganjuk ieu mah nganjuk teh bari ngahina Allah. Ibi mang tulungan api teh geus ka dieu ka ditu hirup geus eueuh pamuntangan. Aduh geus hese hirup api teh abi mah boga ningali emang jeung ibi mah usaha lancar anak jarujur dagang lancar ekonomi lancarna ari abi boga salah kiti isuk nepi ka pentingan musuh. Anak di modalan dagang cilok bangkrut, nu hiji didagang di modalan dagang cuangki bangkrut, abi mah hirup dengan susah. Eta teh rek nganjuk duit 1 juta teu nepi ka wani bari ngahina Gusti. Meureun lamun dibahasakeun mah kieu ibi mang kanu beunghar teh mang mah dipikanya ku Allah rezeki teh aing mah ku Allah teh dikoretan kago jeung kitu. Nauzubillah min. Geus ulah sok kitu mun rek nganjuk kitu we manawi aya rezekina ti Gusti. Manawi aya rezekina ti Gusti. Abi nyelang artos anepun urang rek mere hadiah kanu boga duit mangga eta mah nadar urang ulah tinu gablek duit eta teh bang emok eta teh bang emok. Ini tidak sedikit sekarang kiai pun ikut terlibat dengan rentenir. Betul? Betul? Nganjuk mobil kalising maruk teu bunga eta teh. Jadi DPR kiai lolobana SK-na digadekeun ka bank maruk lain renten eta teh. Lain mah jadi contoh daripada ngadahar ladang renten mending ladang dagang cilok. Leres gitu leres? Punten salit bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat dunyawiyah dibagi 2. Hiji wahbiyah, 2 kasbiyah. Wahbiyah nikmat meles ti Gusti Allah
jika rupa kasep pesek jeung mancung teu bisa dihayang-hayang da abdi ge mun bisa nawar hayang jangkung bari mancung bari kasep kuning langsat tapi buktina hideung caketrek nikmatlah dia. Nu kadua nikmat kasbiah ilmu sehat jag-jag boga kapinteran eta mah kedah diusahakeun mun hayang pinter kudu ngaji mun hayang jadi ulama kudu ngaji kudu masantren lain ka asamka awas ya kartos kita kembali objeknya sebelum Rasulullah di Isra Mi'rajkan dan setelah beliau di Isra Mi'rajkan beliau melakukan perjalanan kembali ke Madinah 1 tahun setelah di Isra Mi'rajkan mantanah hijrah ke Madinah. Oh kasusah orang mah eueuh nanaonan dibanding kasusah Rasulullah. Kanyeri urang mah eueuh nanaonan dibanding penderitaan kanyeri kasulit ka Kangjeng Rasulullah. Padahal Rasulullah mah cek dina Ummul Barohin mah adalah arusal mamlakat pangantena jagat raya. Urang mah saukur duka tukang mah cai dina acara hajat. Langit bumi kabeh saukur alat-alat keur hajat catering tenda jeung sajabana dianggapna kabeh makhluk di laut, makhluk di daratan, makhluk di langit kabeh hanya panitia hajat. Sang pengantinnya adalah Rasulullah. Bu, dina hosois mah diuningakeun surga ge nepi ka ngagebeg ngageder di mana aya jalma nu maca kieu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bakating ku mulia-muliana Kangjeng Rasulullah. Jalmi nu pangmuliana ngalaman diancam, diteror, berkali-kali bade dibunuh, dihinakeun, diciduhan, dianggap dukun, dianggap tukang teluh, dianggap tukang syair, dihinakeun, diboikot, bojona nepi ka pupus, pamanna pupus, mingkin wani ngabinasa, ngagunasi ka Kangjeng Rasul. Itulah kekasih Allah Abdullah menghadapi penderitaan yang cukup panjang. Jadi lamun hayang jadi pejuang, tukang amar ma'ruf nahi munkar, mung dibui-bui aja lain pejuang. Ngising we. Naon cenah? Maknya aya berjuang ke resiko no. Laras gitu laras. Berjuang modal teu berjuang oke pasti. Ku virus corona modal dina waktu nama teu aya virus corona ge modal dina waktuna. Nu aing keung mah lamun jumaahan dibubarkeun sa Indonesia. Nu aing keung mah lamun nepi ka tabligh akbar ditutup sa Indonesia. Laras gitu laras. Laras gitu laras. Karena sudah mulai ada pernyataan ngaco tabligh akbar itu tempat penyebaran virus. Nauzubillah ya men. Goblok siapa aya di jalan ulah lacur diantep. Betul gitu betul? Ai nu LGBT diantep goblok. Betul apa betul? Ai tempat hiburan di arah rantep betul? Di tabligh akbar dianggap penyebaran kolorna. Larang bu, bismillahirrahmanirrahim. Penyakit taun alias korela di alam dunia geger sadunia terjadi nuka hiji 1720 di Marseilles Perancis. 2 tahun 1820 menimpa Amerika Latin jeung sajabina. Tahun 1820 Korea taun kantos nimpa wilayah Asia Tenggara termasuk Indonesia. Tahun 2020 genjleung salam dunia. Sabenerna lamun ditilih tina kacamata sara ieu teh sabab jelema
terbalik deui ka Allah. Loba daroraka. Eta penyebab utama terjadi Abdullah. Nauzubillah min. Maka terus-terusan tentara-tentara Allah dikirim. Bayangkan saja, selama Republik berdiri di Indonesia baru tahun-tahun sekarang, 5 tahun sekarang, 5 tahun terakhir orang sudah berani menghina Quran, menghina Rasul, menghina syariat agama, menghina syariat haji, menghina syariat umroh, menghina masjid, menghina syara. Sudah berani 5 tahun sekarang. Wajar kalau Allah mengirimkan adab kepada bangsa kita. Sebab lu ngahina agama, ku Presiden Jokowi jeung Kapolri di arah rantap. Betul apa betul? Betul apa betul? Cek Habib Hanif nyarios kasim kuring sekitar 3 bulan yang lalu. FPI FSI itu geus ngalaporkeun si Abu Janda berkali-kali. Ngalaporkeun ka si Dewi Tanjung Juri Kuntilanak. Ngalaporkeun si Juri Tangkurak Ade Armando. Lah polisi teh cicing di Jakarta. Cing. Tapi begitu kamari aktivis Muhammadiyah di Malang mengkritik Pak Jokowi, langsung ditewak kali tak kade. Nauzubillah min. Bu, ketidakadilan geus neumrak nu awam ge jadi ngartieun ieu teh teu adil tah eta. Ai zaman Pak Harto mah. Zaman Pak Harto mah karasana teh kudu ngarti wungkul, ai mah nu ngarti jeung nu bodoh ge ngartieun bahwa ieu teh zaman OOW teh teu adil. Teu adil. Loba bohong loba. Aing mah inget akhir kampanye kamari Pak Jokowi ngomong kita tidak akan impor. Sekarang Bu, bismillahirrahmanirrahim. Bohong-bohong nak. Nepi ka garila. Aing ngadengena. Contona. Ka uyah-uyah. Impor di luar negeri. Jagong. Lauk asin. Naon di kedelai. Tomat. Buah-buahan. Dengan berbagai yang lainnya. Terutama di negara komunis RRC nepi ka ayeuna ai ti negara sejen dikunci teu meunang ka Indonesia ari ti komunis Cina meuni abus tuluy-tuluyan. Ieu ciri Pak Owi loba bohong. Biasana nu loba bohong sok tikusruk. Lamun encan keur diistidraj ku Gusti Allah. Ame bisa kalikeun. Wes. 14 tahun. Betul apa betul? Karena rakyat sudah lihat sekarang, jangankan orang pintar, orang bodoh saja melihat ketidakadilan. BPJS kamari rek ditaikkan, Mahkamah Agung tidak boleh dinaikkan. Nepi ka kenal pot mobil jeung motor rek dipajakan ku si Sari Mulyani. Iya. Goblok, kanal pot motor rek dipajak. Kanal pot mobil rek diparajakan. Sugan-isukan hitut ku sia dipajakan. Nauzubillahimin. Nyieun MRT di mana-mana. Ari izin amdal tadi perhatikan banjir Bekasi Allah kirim. Betul apa betul? Ari Anies digawe bener diomongkeun. Naon teh banjir Surabaya Anies nu salah, banjir di Banten Anies nu salah. Teh mah jelema ngising Anies nu salah. Kita doakan Anies mudah-mudahan besok menjadi pahlawan bangsa dan umat Islam. Amin. Amin ya robbal. Pusing aing dipimpin kuno bodoh teh pusing. Bo. Eta kamari cenah presiden dina CNN. Cenah cek barita CNN. Ari CNN teh kantor barita Amerika. Eta Pak Jokowi kamari kalamun 30 miliar cenah lukisan Petruk jadi raja. Aing nu nyeun lukisan teh tokoh PKI Lekra. Dibeli ku Pak Wiwi lukisanana. Cek aing daripada pakai beli lukisan mending pakai ke fasilitas nyantuni yatim, nyantuni tempat banjir. Amin. Eleh ku FPI di Banten nyeun perumahan ke korban longsor. Betul apa betul? Bu, pusing teh ningali negara.
Boro-boro ibu nu teu ngarti aing ge nu ngarti puyeng. Mata geus pusing aing hayang pindah ka Bogor. Ya Allah, ya kali. Kenapa? Sebab berangkatnya dari bohong menuju bohong. Betul? Berangkat tina bohong menuju menghasilna bohong, eta mimiti tina bohong ujungna menghasilna salah bidayahna, salah nihayahna, prosesnya salah. Pancasila ketuhanan yang Maha Esa dijadikan dongeng. Seharusnya siapapun pemimpin kembali kepada ketuhanan yang Maha Esa, terlepas dia mengerti atau tidak kepada Al-Quran, menjadi patokan dan jadi ugeran paling pokok bahwa boleh membangun, boleh membuat kerjasama dengan negara manapun, tapi jangan lepas dari sila pertama ketuhanan yang Maha. Betul apa betul? Betul apa betul? Kusebab berangkat natina finisna hasilna uyuhan betah keneh engke ge iraha ge teureun-eureun muga-muga geura modar. Nauzubillahimin. Oleh karena itu mari saya mengajak kepada semua yang hadir malam ini, jangan kecewa Al-Habib Muhammad Hanif tidak berkenan hadir karena perintah IB. Bu, Habib Rizik satu acan presiden duka pejabat nu ngomong tablik akbar teh salah satu penyebaran virus corona. Habib mah tos merintahkeun dua putra teh putra jeung mantu teu kenging keluar. Nu saja mah teu diwadal. Seolah-olah anjeunna kasab bakal aya fitnah. Sedangkan kasabnya termasuk alat idrok. Barang bismillahirrahmanirrahim. Ari alat idrok. Ayat 3. Hiji hissu panca indra. Walaupun sok loba nipu eta panca indra. 2 adalah zihnu alias akal. 3 kasfu ladang kasab. Eta mah hese teu kabeh jelema mampukeun. Kedah kumaha kondisi kieu Ibu? Kedah kumaha? Tah kudu berangkat kana tempat masjid, tungtungna masjid secara manawi. Berangkat ka pangajian balikna teureun-eureun diamalkeun, diupayakeun eta ilmu diamal. Bergaul dina tempat nu alus jeung agama, mimiti berangkat kana tempat nu alus jeung agama, engke balik deh dina tempat nu alus jeung agama. Tah eta nu kudu diusahakeun. Bu, sok salat. Yang hareup ka mana? Di bumi salatna. Istri mah abdol salat di bumi. Pamaget mah salat fardu abdol di mas. Bahkan aya ikhtilaf. Pamaget mah fardu kifayah, aya nu nyebat deui sanes fardu kifayah berjamaah ka masjid, masjidnya tempat nu dimuliakeun ku Gusti Allah. Ibu mah afdolna salat di bumi mayun ka mana salat? Ka mana? Ari kiblatna meunang ngukur lain. Ibu salat di bumi mayun ka mana? Kiblatna meunang ngukur meunang madom teu. Alhamdulillah aing menang madom. Cing ngacung nu meunang madom. Aing hayang. Sok jujur aing. Jujur sok anu kiblat di imah para di salat meunang madom, ustad meunang madom ajengan. Cuk ngacung. Iya. Ai Bu, boro-boro salat modar memang dikurepkeun kudu mayun ka kib. Eta mayun ka kiblatna meunang ngukur ku ustad ku ajengan lah meunang sakarap kala. Punten, ini harus jadi apa? Puntennya ayeuna jelema loba, puntennya abis sepakat karena jihad harus tetap ditegakkan. Waktu luhum hai susakit tumuhum, tapi ulah ngabaikeun kana pikih kade, ulah ngabaikeun kana pikih, komo totorikohan,
wawalian awas ya eta mah cenah geus tingkat wali manya aya wali teu akur jeung sapina manya aya wali teu nyaho bajuri akan manya aya wali teu ngarti patal muin leres kitu leres ulah kabita kuno kararitu urang manu awam kudu akur pagawean urang jeung ilmu pikir jeung ilmu jeung ilmu ayo ngartikeun pikir teh ulama ajengan di pasantren di lembur di DKM wayahna urusan hukum nanyakeun ka ulama nanyakeun ka ajengan nanyakeun ayo urang mah tuh punten nya ngaji teh dengkeun heula ayo bareng bismillahirrahmanirrahim lolobana ayeuna mah abring-abringan kana pangajian teh lamun dianggap eta kiaina mantap jadi sabab kana payu dagang nu jomblo loba payu nu diudak-udakna kaanehan karoma ari salat ngiblat ge teu nyaho edan nauzubillahi min awas tuh di pekuburan ayeuna makam umum itu jarang dipasang tihang anu tihang eta patok eta meunang nentukeun garis bujur lintangna yang benar sehingga nanti mayat diarahkan ke kiblat seperti apa sesuai petunjuk ulama petunjuk kiai ayeuna jelema nu salat di imah ge geus gengsi nanyakeun arah kiblat ka kiai kunaon kikituan pas nu edan leres kitu leres ajengan cina abi mah kiblatnya di lempeng we itu masjid ya imah abi di lempeng we barang bismillahirrahmanirrahim lamun kiblat arah salat meunang ngira-ngira lain bitorikil ijtihad lain ladang ilmu lain ladang ngukur kunutimu walaupun dina kenyataan binafsil amri diukur teh pas kiblatna tetap sah sholatna wajib dikodok ay marukumah beda lamun tadina diukur di ijtihadan bil ilmi maka ilmu begitu nanti setelah setahun diukur lagi tidak begitu tepat kiblat al ijtihad la yantaqidu bil ijtihad itu tidak perlu dikodok sah sholatna urang mah ulah nganggap sepele kena pikir mantak sapinah bajuri fatul muin teh ulah dianggap saper ulah wawali ulah ngarasa jadi anak ajengan gede seolah-olah karomah kamplok ceuk saha siapa mentang-mentang jadi anak ajengan geus ngaji bajuri geus ngunjung fatul muin ujung-ujung kena hikam betul apa betul? Betul apa betul? Rasul saja mi'raj itu 10 step. Mi'raj teh taraje, nu jadi tarajena 2 sampean Kangjeng Nabi tingawitan langit ka hiji ka 7 tuluy kana step tahapan ka-8 di ka-8 ngaranna Sidratul Muntaha ka-8 ngaranna Mustawa di 10 step nu terakhir ngaranna ares Kangjeng Rasul sallallahu hirup teh aya tahapanna tahapan urang mau nu bodoh ngaji tauhid ngaji fikih ngaji tasawuf tingkat dasar amin bareng bismillahirrahmanirrahim fardu ain keur urang teu eureun ngaji bari tuluy dikeureuyeun diamalkeun hiji ilmu tauhid nu make kitab 2 ilmu fikih nu make kitab 3 ilmu tasawuf nu make kitab ulah sok mudag-mudag kaistimewaan kakaromahan wawalieun ari fikih tauhid teu ejreuk nauzubillah min awas Indonesia ayeuna punten mantak punten nya loba ayeuna nu disebut ku nagara eta kiai orang pintar tapi teu kadenge fikih asal buukna gondrong loba keanehan diondang ke istana ari ngabacot nabi belekan nauzubillah min nauzubillah ari ngabacot nabi rembes nauzubillah min
dianggap sakti panukara itu. Woi, ini orang sakti, ini orang hebat. Aing teu paduli sia sakti, teu paduli sia jago cek batur, asal teu akur jeung syariat, asal teu akur jeung agama, ngomong ngajilat ka pangawasa, najis aing kudu nuturkeun sia. Nauzubillah min. Aing maka jeung teh nuturkeun ajengan kampung Pangdede jeung mama ajengan Aceh di dieu aing kajengan nuturkeun ke kampung. Mata aing teh asup NU, teh asup FPI, teh asup Bangser, teh asup Persis, teh asup Muhammadiyah, aing mah nu lain-lain. Ngan lamun FPI na akur jeung agama dibela bebeakan. Lamun FPI mincong tina agama ditagor ku dewek. Selama ieu FPI cocok jeung garis agama, rek NU, rek FPI, rek Muhammadiyah asal akur jeung agama, kami siap membela, kami siap berjuang. Betul apa betul? Ulah sok tak ulah tak asup ulah fanatik kena organik. Dengekeun FPI, oi FPI. Mana FPI mana? Kade mana yang jadi FPI ulah asa pangbalagan asa pangbujahidna sorangan dianggap di luar FPI lain mujahid kade saya tampilin boy. Sebab saur Nabi paman jahaduhum biyadihi fahuwa mu'minun wa man jahaduhum bilisanihi fahuwa mu'minun wa man jahaduhum biqalbihi fahuwa mu'min wa laisa warqa dzalika. Ya ulah nganggap di luar FPI lain mujahid, FPI mujahid di luar FPI asal sama berjuang lillah kalimat mujahid. Betul? Ya dengekeun enak keur Bangsor jeung Ansor dengekeun yo. Bangsar, Ansor, dengekeun ku si ayu omongan aing. Ulah mentang-mentang mana di Ansor salain NU diangkat lain Sunnah wal Jamaah bisa cabok siapa ayu. Mana buktina? Mama Kudang Tasikmalaya, Mama Ahmad Sujangi bin Eyang Abdurrahim, aya jumeneng umurna 100 tahun leuwih NU tos aya beliau telebet NU. Mama Sempur Ahmadul Bagus Bakri telebet NU. Mama Ahmad Satidi Gentur telebet NU. Berarti teu kabeh anu di luar NU lain Sunnah wal Jamaah asal akur tauhid Asy'ari, madhabna teu kaluar tinu opat, tasawufna Imam Ghazali itu adalah Ahlus Sunnah wal Hidup Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hidup Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Sunnah wal Jamaah teh nu make wae gambar Bangsar wae. Mujahid teh nu make gambar FPI wungkul. Kartas. Kartas salli wa salim dah iman salli sing tarik iman wal ali wal biman ada wal ali wal ashab biman mantak rujit ningali nu aya mantak pusing kana mastaka namun kege aya nu ngalak maranehanana kege ngajungkel sorangan para pengkhianat bangsa saleh wasalinda iman al-ahmada saleh wasalinda iman wal ali wal ashab man wal ali wal ashab man khusus ke pemuda tuturkan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi sadaya hayang janten Abdullah makastar berangkatna di pasantren berakhir di pasantren tujuanana ngabadega kangge amar ma'ruf nahi munkar taat bakti ka Gusti Allah. Dengan kata lain anak-anak muda kudu daek masantren kudu daek masantren kudu daek masantren kudu daek masantren wayahna ka pamuda ieu ka budak ngarorak ngajedog di pasantren ke beres di dieu pasantren di pasantren engke dina waktuna ku Allah dijieun Abdullah anu mulia amin. Ngalamun berangkat nanti pos ronda ka pos ronda ti partai ka partai di mana cenah
Wasanda. Di partai ka partai kadituna pitayun. Moal menang linuriahu min ayatina, moal palingnya bebenangan nejota. Tuh. Ayo anak muda, belajar ngaji ke pesantren sampai bisa baca kitab, belajar ilmu tasawuf, matang dalam ilmu fikih, teguh dalam sikap. Begitu nyawa kalian dibutuhkan oleh Allah, begitu nyawa kalian dibutuhkan oleh agama, kapanpun kalian siap bersedia untuk gugur di jalan medan juang Allah. Amin. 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 Titip, barang titip, Titip. hati-hati. Hati. PKI, PKI. geus aya Terus aya di mana-mana. di mana-mana. Nepi kaulinan, Lebih kaulinan. budak kalemet, Budak lalemnya. dina PCD, Di nabi sini. film Superman, Film Superman. kartun teh, Kartun. gambar esna, Gambar es. digaranti Di jalan ku palu arit, Paluan. geus menyebar Terus ka menyebar mana-mana. kemana-mana. Mangka Mantap. kembali ka ulama, Balik. kembali ke pesantren, Balik ke masjid. ngaji, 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 sampai gugur pae, sampai gugur pae, dina jalan Allah. Amin, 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 amin. Ya Rabbal. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah. Astagfirullah. Jangan dulu beranjak pulang. Sekali lagi, jamaah tetap duduk. Sekali lagi.